Al-Quran. Jadi para ibu sadayana, kalam Allah teh aya kalam Allah anu dal, aya kalam Allah anu madlul. Naon cenah ibu? Kalam Allah anu dal, kalam Allah anu madlul. Kalam Allah teh sifatun qodimatun qaimatun laisat biharfin wala sautin. Sifat kalam di Allah teh sifat kalam anu kodim. Tosna kodim teh para ibu sadayana henteu aya mimitina. Kadua qaimatun, hartosna qaimatun teh henteu aya tungtungna. Ayana bisa sifat anu kodim teu aya mimitina, qaimatun anu teu aya tungtungna. Tosna tetep ayana di Gusti Allah bidatihi ta'ala, ayana di Gusti Allah ta'ala. Laisat biharfin anu kalam Allah teu aya huruf wala sautin sareng teu aya suara. Ya kana menyambung akidah para ibu sadayana. Wajib Allah teh di antawisna aya sifat naon? Kalam. Sifat kalam teh sifat anu kodim anu tumetep ayana di dat Allah tanpa suara sareng tanpa aksara. Lamun tina sifat anu wajib di Allah anu 20 termasuk sifat nomor 13. Upami tina sifat ma'ani termasuk sifat nomor 7. Kan sifat anu wajib di Allah teh seperti cenah ibu 20. Anu 20 teh aya sifat ma'ani nyaeta aya sifat ma'nawiyah, aya sifat nafsiyah, aya sifat salabiyah. Aya sifat nafsiyah hiji isina sifat wujud. Aya sifat salabiyah 5 isina hiji sifat kidam, 2 sifat bako, 3 sifat mukhalafatul lil hawadisi, 4 sifat qiyamu binafsihi, 5 sifat wahdaniyah. Aya sifat ma'ani isina aya 7 hiji sifat kudrat, 2 sifat irodah, 3 sifat ilmu, 4 sifat hayat, 5 sifat sama, 6 sifat basor, 7 sifat kalam. Aya di sifat makna wiyah isina aya 7 hiji sifat kaunuhu qadirun, 2 sifat kaunuhu muridan, 3 sifat kaunuhu aliman, 4 sifat kaunuhu sami'an, 5 sifat kaunuhu basiron, 6 sifat kaunuhu sami'an, 7 sifat kaunuhu kaunuhu qadirun, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiron, kaunuhu mutakaliman. Eta sifat mana wiyah. Tah sifat kalam di Allah upami tina sifat mani nomor 7, tina sifat anu wajib di Allah nomor 13. Hartos teu? Kudu kahartos, teu kahartos apa yang ngartos lah. Ieu akidah ibu. Kalamna Allah teh para ibu sadayana aya anu dal, aya anu madlul. Kalam Allah anu madlul tegasna kalam Allah anu tanpa suara jeung tanpa aksara. Nah kumaha cenah aya cariosan tanpa suara jeung tanpa aksara. Ibu, ayeuna mah urang di diri urang we. Ngan lain hartosna kalam Allah sapertoskeun aya dina hadis nafs urang sanes. Ngan ieu mah contoh supados ngartos urang. Contoh ibu-ibu teh misalna uih di pengaosan ayeuna teh uih ka bumi. Tos uih ka bumi teh ngadak-ngadak ka WC. Tos wudu teras ayeuna nyandak
nganggo mukena teras natap tos natepan teras wirid tos wiridan teras ngado tos ngadoa teras ibu hadap teras nyandak be teras ngisi lebetkeun kana bobok lebetkeun kana mezi colokkeun ayeuna cocolok atawa asurkeun seuneut naonna sulu-sulu. Nah teras ibu-ibu teh masak dah teras ayeuna masak di pes mol di opor terasnya yul ya teras asupkeun katel teras katel teh di minyak teras diasonga diasupkeun naon daging dipurulukan uy ya kembali tadi uya teras tos asak simpen di wadahan cik kapada melan eta ibu timimiti ti dieu wih ka bumi teras netepan teras masak ibu nyarios teu ngadak-ngadak kartos we ceuk panangan teh ceuk soca teh tuh tingali aya daging pasak nitah soca teh ku dititah ku hate nitah hate urang kana soca ceuk hate urang teh soca tingali tu aya daging ceuk soca teh aya daging nya teras eta hate teh nitah kana panangan canda eta naon daging canda ku panangan teh ku panangan ulah dipecelan tapi disisikan dikeretan dipotongan eta naon teh daging teh dipotongan we ku panangan teh canda heula naonna besokna da bira rek waos dipotongan ake tos asah waos atos teh jadi ngadak-ngadak naon ngartos padahal teu nyarios ka naon sugan teu nyarios ieu candak peso candak daging siksikan nyandak katel nyandak minyak nyandak uyah nyandak gula nyandak pecin nyandak masoko teu nyarios kitu jojo ngertos we ibu teh nyandak bahan-bahanna disiksikan dipasak eta aya cariosan teh ibu henteu tapi bisa ngalakukeun teu tanpa suara tapi bisa ngalakukeun masak netepan nyamaraan leres itu adalah kalam hadisun nafsi. Contoh lamun ibu-ibu baheula keur ngora hitung-hitung nostalgia we aya namanya urang ibu-ibu keur ngora itunya dina hate teh asa hoyong nyuratan nya aya katingali buku nyandak pulpen tulis nulis urang dina surat teh dengan surat ini mohon maaf bila mengganggu aktivitas belajarmu. Tolong poin aja pokoknya. Dengan datanya surat ini saya sampaikan ingin mengungkapkan rasa isi hatiku yang terpendam siang dan malam. Aku selalu ingat padamu siang dan malam. Siang tidak bisa tidur, malam juga tidak bisa tidur kalau belum ngantuk. Jadi urang teh ngadak-ngadak naon? Nyandak buku, nyandak pulpen, nyerah. Eta aya cariosan teu. Bukan nyarios nyandak buku, nyandak pulpen henteu. Tanpa aya suara. Da ibu-ibu oke malam Jumat tanpa suara geus ngartosnya langsung salaki teh mandi ngadak-ngadak mandi bebersih. Oh isarah ieu teh malam naon Jumat. Atau tembongkeun dompet teh oh isarah kudu geus ngarti urang teh bahwa ayeuna teh malam naon. Teu kudu nyarios sabab bicaraoskeun era. Hayu urang wiu-wiu era kan. Tah eta suara eta kalam tanpa suara jeung aksara aya di diri urang. Cacak di diri urang oge bisa nyarios tanpa suara jeung aksara bari bisa ngalakukeun sagala aktivitas tanpa berbicara, tanpa aya suara, tanpa aya aksara, tapi bisa ngalakukeun sagala perkara. Itu kalam aya di makhluk. Ngan lain hartosna berarti kalam Allah kitu, ngan ieu mah contoh keur urang. Jadi Allah Jibril, Allah ngadauh ka na kolam kana lauhil mahfuz. Eta kolam jeung lauhil mahfuz termasuk malaikat Jibril ngadak-ngadak ngartoseun we kana
ngertos deh. Tanu itu namina kalam madlul. Naon cenah ibu? Kalam madlul, kalamna Gusti Allah. Kalam madlul, kalamna Allah anu tanpa suara jeung aksara. Eta tijituna para ibu sadayana aya disebutkeun ta'alluq. Aya ta'alluq ibadah. Guna Allah, guna Allah teh hartosna nuduhkeun. Jadi kalam Allah teh gunana dilalah. Aya ta'alluq tadiya nyaeta al-asya, hartosna al-asya teh kana sagala perkara wajibat, mungkinat, mustahilat, jeung jaizat. Anu wajib, anu mustahil, anu wenang, jeung jaiz kakeunaan ku kalamna Allah. Aya di ta'alluq tarotuh, aya ta'alluq tarotuh tanjiji kodi ngadauna Allah kana salianti amar jeung nahi, kana salianti parentah jeung larangan. Aya suluhi kodi nyaeta ngadauna Allah kana amar jeung nahi, kana parentah jeung larangan sarta acan makhluk dijelegkeun. Aya tanjiji hadis nyaeta ngadauna Allah kana amar sareng nahi atanapi parentah sareng larangan sabada makhluk diayakeun. Kantos api-api ngartos lah, keuing ngartos ya. Tah para ibu sadayana Al-Quran anu sok kurang dibaca nyaeta nu dina yang kalam naon? Kalam dal itu asal nama kalam madlul, tanpa suara jeung tanpa aksara. Kan kalam Allah teh ibu aya kitab Allah nya. Kitab Allah teh ku Allah diturunkeun. Jumlahna kitab Allah anu diturunkeun ku Allah teh 104 kitab ibu. Sabaraha cenah ibu? Sadayana kitab Allah anu diturunkeun ku Allah jumlahna 104 kitab. Hade kudu apal ibu. Jumlahna ieu minimal kudu apa sabaraha ibu? 104 kitab. Doraka lamun urang teu apa kana jumlahna sabab wajib dikanyaokeun naonna. Jumlahna sabaraha cenah ibu? 104 kitab. Wajib urang apal. Nya, ari ke pemain Korea apal si Lee Min Ho. Apa ibu kali Min Ho? Kasih doya itu apal teh. Kudu apal anu 104 kitab eta diturunkeun 60 suhuf kana bisis. Naon cenah ibu? 60 suhuf kana bisis. 30 suhuf kana bi Ibrahim. Sabaraha suhuf cenah ibu kana bi Ibrahim? 30. 10 suhuf sadacan Toret kana bi Musa. Hiji kana Nabi Musa nyaeta Toret, hiji kana Nabi Isa nyaeta Injil, hiji kana Nabi Daud nyaeta Zabur, hiji ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta Al-Qur'an. Wajib apal ibu ye, dorakat apal ye. Nya. Hiji cenah ibu tadi teh naon? Tuh pohon ibu. Pohonnya. Tong ingat kena hutang pohon kan aya nama hutang ibu lah. Salaki ge pohon keur kieu malah ngomong teu melejang masak mah. 30 suhuf ka Nabi Sis, 60 suhuf ka Nabi Sis, 60 suhuf ka Nabi Sis. Meunang katipu keneh. Pantes ibu salakina salingkuh udah geuning meunang katipu dibere potensi oge. 60 suhuf ka Nabi Sis, 30 suhuf ka Nabi Ibrahim, 10 suhuf ka Nabi Musa sadacan hiji ka Nabi Musa nyata Toret, hiji ka Nabi Isa nyata Injil, hiji ka Nabi Daud nyata Zabur, hiji ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyata ulangan ayeuna ulangi. Ulang bari itu 60 suhuf ka Nabi Sis, 30
subuh ka Nabi 60 tambah 30 sabaraha? Salapan pintar anak-anak 80 tuluy 10 sadacan toret ka Nabi Musa 80 tambah 10 sabaraha? 100 pintar ke jalan-jalannya hiji ka Nabi Musa nyata kitab toh hiji ka Nabi nyata kitab hiji ka Nabi nyata kitab Zabur hiji ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi nyata kitab Al-Quran jumlah sabaraha? 104 kitab ayah ibu ayah mual poho mual hilaf kade ulah poho jeung hilaf nya kayak ditanya deui nya dites kurang kali na insyaallah ari kurang kali itu mah sarapaleun kan ibu-ibu we tan apal teh nya apal can ibu sebelumna apal can apalkeun ayeuna naon apal teh sabaraha suruh ka Nabi Sis sabaraha suruh ka Nabi Ibrahim sabaraha suruh ka Nabi Musa cacatan toret hiji ka Nabi hiji ka Nabi hiji ka Nabi hiji ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi pintar apal teu di 104 kitab nya insyaallah hadiahna umroh lusurna lusurna ge alhamdulillah bahkan ibu aya kitab anu dianggap suci kan orang-orang Yahudi cenah anu nganggap kitab anu dianggap suci cek orang Yahudi manaon cek orang Nasrani Injil cek orang Hindu Weda cek orang Tripitaka cek orang Konghucu tahu teh ting cek orang Majusi Apes cek orang Serat Centani Hidayat Jantul Darmo Gantul apa ibu? Apa wae urang mah apa nanti ibu? Cing rajin ngaos na ibu ngapoe kade jeung barudak. Aya Tripitaka, aya Weda, aya tau teh ting aya Darmo Gandul Gantul emang tuh wajib dikanyahukeun eta mah ngan anu wajib kurang dikanyahukeun manaon Al-Qur'an ari Al-Qur'an mah ibu lain ngan saukur wajib dikanyahukeun kudu diamalkeun isina kudu dipahami maknana hiji urang teh kudu ikra ari ikra teh naon cenah ibu baca osok maca Quran eling maos sok ya baca Quran baca eta Quran saya lapan can bisa maca Quran minimal atuh ningali Quran nyabak Quran atuh can bisa nyabak Quran pelong Quran istighfaran di diri urang kunaon urang teu Quran teu daek nyabak Quran ayeuna ningali Quran komo teu daek meuli Quran budak urang menta bisa hartos teu ulah dipikirkeun Quran urang di imah teh bulukan tara dibaca ulah sampaikan kekebulan Quran teh sering kurang baca tinggali hiji baca teh ibu innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashab sabab Al-Quran bakal nyapaatan pikeun jalmi nu macana
ayat tentang masalah siksaan, ganjaran, ya ayat tentang masalah fadilah, tentang kisah-kisah terang kasih masuk. Engke biasanya seceri. Ya. Geus ngartos ngartos deh. Mata minimal ngartos. Maknana. Tak kema ibu insyaallah kapayuna mah urang ngos tafsir. Ya, ngos tafsir na ibu-ibu kudu haladir dari barudak mah geus berjalan ya. Ngos tafsir. Ibu-ibu osok tara ngos tafsir. Tang kema urang geureuyeun ngos tafsir supaya urang hafal isi-isi jero-jero na dipesek eta Al-Qur'an teh ibu. Adi dipesek makan raos buah ogenya. Itu dipesek makan sareng cangkangna pahit mata kurang pesek eta Al-Qur'an teh urang buligiran eta Al-Qur'an teh dugi kakeun urang artos kana isi anu terkandung naon anu diparentakeun ku Allah ceuk Al-Qur'an aqimus shalah lakukeun salat ceuk Al-Qur'an wa atuz zakat ceuk Al-Qur'an kutiba alaikumus syiyam lakukeun puasa ceuk Al-Qur'an wajib pinas haji lamun mampu lakukeun ceuk Al-Qur'an ulah innamal khamru ulah minum arak nya ulah minum arak hegai minum arak eta ngan ulah ka apal jelema ngan samemeh minum tanya heula aya urang jelema lain monyet sok minum ulah zina wala taqrabu zina ulah maling gitunya itu kan adalah perintah Al-Qur'an larangan Al-Qur'an tinggalkeun laranganna berarti lakukeun anu terkan anu diparentakeun Quran pun wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul fasikun faulaika humul munafiqun faulaika humul kafirun faulaika humul musyrikun status nage jalmi anu teu ngahukuman ku hukum Allah eta hukumna kafir munafik musyrik naudzubillah min mata minimal urang ngalakukeun naon anu diparentakeun ku Al-Qur'anul Karim. Hartos para ibu sadayana. Tak kalam naon cenah Al-Qur'an teh ibu. Kalam dal. Kalam Allah anu diturunkeun ku Allah di ditu nabi langit kaopat Baitul Izzah tuluy ka malaikat Jibril teras ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkeunana ibu dina jangka 23 tahun disesuaikeun Al-Qur'an mah jeung hebatna Al-Qur'an gitu kan ari Toret Injil Zabur mah eta diturunkeun ku Allah langsung sakalikeun ari Al-Qur'an mantep kondisi ku Allah diturunkeun teh de 17 Ramadan dina dinten Jumat di Gua Hira anu pertama ayat turun Al-Qur'an nyaeta surat Al-Alaq terang ibu surat Al-Alaq auzubillahi minasyaitonirrajim iqra bismi rabbikal ladzi khalaq nu terakhirna wahyu Allah turun nyaeta surat Al-Maidah ayat 3 auzubillahi minasyaitonirrajim al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Ta eta turunna Al-Qur'an. Nya proses turun Al-Qur'an ningali sikon. Contoh ningali sikon teh kumaha? Ayeuna misalna Al-Qur'an keur ayeuna mertelakeun situasi kafir loba musyrik turun ayat tauhid wa'budullaha wa la tusyriku bi syai'an loba anu zarina turun ayat tentang zina wala taqrabuz zina loba anu ngarinum arak turun ayat tentang masalah arak podika jadi walkar topi miring heroin innamal khamru wal maisir itu disesuaikan dengan situasi kondisi mata ibu cek Ibnu Abbas Al-Qur'an teh sadayana 6.000 600 60 ayat sabaraha cenah 6.600 66 ayat
1000 ayat tentang parentah, 1000 ayat tentang larangan, 1000 ayat tentang kajian, 1000 ayat tentang kejadian, 1000 ayat tentang kisah, 500 ayat tentang naseman, dan 500 ayat tentang halal jeung haram, 100 ayat tentang naseman su, 66 ayat tentang doa jeung istighfar. Kapaham? Oh, dari wae nya, urang ngitung duit jago. Udah apa ibu? Sekali deui. 1000 ayat tentang pare, 1000 ayat tentang larang, 1000 ayat tentang 1000 ayat tentang perjanji, 1000 ayat tentang kisah, 500 ayat tentang halal jeung haram, 100 ayat tentang nasihat jeung mansuh, 66 ayat tentang doa jeung di jumlah sabaraha ibu? 6.660 ke? Yakin? Sok atuh sebutan. Oh, tengah diputar bu. Nah, eta mau namanya ibu. Eta luar biasa ibu. Ya, cek pendapat eta ge cek pendapat Ibnu Abbas. Ya, mending percaya, mending percaya wae cenanya meh tere. Si kabur imsak gitu malilah teh. Eta mending percaya. Tah eta para ibu sadayana, Al-Qur'an nya sebagai kalam Allah anu dituturkan Nabi itu adalah mukjizat yang paling besar. Mukjizat anu paling agung, sehingga tuh sehebat apapun lagu, rek lagu dangdut, rek lagu pop, rek lagu barat, rek lagu ayeuna Sunda, tetep moal nyelehkeun kana indahna bilagahna Al-Qur'an. Da ari kumaca Quran mah ibu raoseun. Beda lamun aya nu nyeri waos, tuluy aya nu nyetelkeun lagu dangdut, eta teh hariwang. Nya. Tapi lamun dibacakeun Quran mah moal tenang ibu. Keur sasaha maca Quran mah bakal tenang. Itu teu pernah bosan. Teu maca Fatihah. Teu pernahnya. Tapi urang ngawe maca Fatihah tapi teu pernah bosan baca Al-Qur'an. Ieu teh pikeun jalmi anu iman. Bahkan pikeun jalmi anu kafir oge ibu, Quran mah teu pernah bosan. Orang kafir keur sepen cek Abu Jahal ke ieu orang-orang teh jeung di kota anu arasul Islam gara-gara nguping Al-Quran, termasuk Sayyidina Umar bin Khattab syariat arasul Islamna nguping Al-Quran surat Toha teh. Cek eta Abu Jahal jeung Abu Lahab geus ayeuna mah urang teh daga gedeen sebagai tokoh ngayakeun we peringatan ka ahli kota Mekah jeung Madinah ulah ngupingkeun Quran. Kabeh ulah ngupingkeun Quran. Jarak saminggu ibu Abu Jahal jeung Abu Lahab anjeunna maranehanana teu betaheun. Asa kangen cenah ngupingkeun Quran. Padahal teu iman, tapi hoyong nguping Quran. Rek ngintip ka bumina Rasul. Abu Jahal ngintip, Abu Lahab aku rek ngintip ka bumina Rasul. Abu Jahal di belah kulon, Abu Lahab di belah wetan. Narintip bari maju-maju papanggih paera-era. Geuning mane di dieu? Mane kunaon di dieu? Gugu cenah urang teh nya kangen kana suantana Kangjeng Rasul ngaos Al-Qur'an. Eta cacak naon? Kafir ibu. Pilah urang teu daek maca naon? Quran. Aya jelema nu tara maca Quran di dieu.
Aya teh jelema sok nangtung aya di dinya. Jika kita taraweh, ulah buka. Maca Quran ibunya sok ngeureuyeuh. Ngeureuyeuh urang baca naon? Quran. Nya, hayang caang hate, tenang hate, sok baca Quran. Baca naon? Quran. Nya, keur loba lain lagi wae bacakeun Quran moal modekeun lagi karunya saya baca Quran moal lagi. Imam Ahmad ge ibu anjeunna ceuk saur anjeunna teu aya deui anu pam sae-saena. Imam Ahmad kantos naroskeun ka Allah, ya Allah, naon taqarrub anu pam sae-saena? Saur Imam Ahmad, taqarrub anu pam sae-saena dijawab ku Allah nyaeta teu aya di iwal ti maca Al-Qur'an. Maca Qur'an, nyapaatan di yaumul qiyamah. Di alam kubur masing meseur maca naon? Maca Quran daripada maca Qur'an. Kalau maca Quran ya, lieur mah nya gosip naon? Koron. Hayang tenang mah ibu tong nyetel TV, tong ngorek HP, geus cing husu ibadah, loba maca Quran insyaallah moal sieun ku corona. Nya TV jual lain namanya. Tahu tong dijual, hareuman we. Ulah loba ting nonton TV, gosip eta teh karakat tenang hate. Nya pabeulit kan pulang kampung jeung mudik geus lalieur eta teh ya kan tak ciloba we nama maca naon maca Quran tah eta Al-Qur'an teh ibu mujizat anu pangageuna maca Quran cenah kedah tarik atawa walaun mangga ibu eta rek maca Quran ari bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin asadi mahrojna teu naon rek laun mangga bismillahirrahmanirrahim sabab ibu upami Sayyidina Abu Bakar mah maca Quran teh laun naon sababna sabab keur ngadeheus cenah ka Allah jadi kudu santai ari ceuk Sayyidina Umar mah justru kudu tarik maca Quran mah sabab jang ngusir naon setan ge sieun sertakan setan teh ku maca Quran cing tari mangga erek nyadak pendapat Abu Bakar mangga lalaunan da urang teh keur ngadeheus keur nyarios sareng Allah ku maca Quran teh mangga rek ditarikeun maka sejak ngusir setan Allah eta mah teu langkung para ibu kumaha ada suara we nya lamun ada suarana palas emang ulah ditarikeun bisi ngaganggu ka batur teu ngeunaheun cenah lalaunan we ngana imar ada sai mah suarana teh rada serak-serak becek misalna suarana teh halus maka sok rada tarikeun teu naon sok beureuy ayeuna barokahna mengpun bulan naon? Bulan Ramadan. Seueurkeun maca naon? Maca Quran. Bade ibu maca Quran. Gaduh Quranan teu. Bisa teu gaduh di pasian kuring seueur Quran mah ibu kantun nyata. Ya, bisa teu gaduh sok laporan aya Quran mah seueur ibu. Kantun kersa naon? Kersa maca. Bahkan ayeuna mah ibu teu gaduh Quran ge sok aya dina HP geuninnya. HP teh aya Quranan sagala ayeuna mah. Emang akan ibu HP anu aya WC-an lah. Beta hese kalau WC. Hebatna paling besar aya hebatna naon? Maca Quran. Bahkan ibu tong borodi maca Quran sajuz, 2 juz, 3 juz. Ieu mah maca bismillah we. Gede ganjaranna ibu. Kan Allah teh cenah ceuk tadi teh nurunkeun kitab teh sabaraha ibu? 104 kitab. Anu 104 kitab maknana dikumpulkeun dina bismillah dina Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim dibikakeun walabbolin. Maknana Fatihah maknana dikumpulkeun dina bismillahirrahmanirrahim. Makna bismillahirrahmanirrahim dikumpulkeun maknana dina ba'na lapan bismi. Jadi urang karek nyebutkeun kieu ibu bi karek nyebutkeun bi sareng maca 104 kitab. Karek nyebutkeun bi takbi kana makana wa biyakun mayakun cek Allah. Ku bakal balikna sakabeh perkara naon wae anu terjadi eta teh ku Allah. Bi ibu ba sabaraha titikna ibu? Hiji eta teh isyarat tekadkeun ku urang hijina dat Allah, hijina sifat Allah, hijina padamelan Gusti Allah.
nyatakan Allah anu purpose hatena. Ari purpose hate teh lain patah hati lain. Purpose hate teh resep narima papat tah ti saha wae datangna. Rek sanajan ti budak karek apal uyah rasa uyah asin lagi kamari, rasa amis gula lagi kamari. Kelima moal cadu ngumpul pabali itu karam dempak pabalatak ngapikakeun kucing tandukan belut buluan baso persegi 7 ge moal geus sudi teuing. Sombong eta teh ibu. Ari jalmi anu purpose hatena mah rek ditarimakeun ari bener mah. Ari salah masuk sanajan ti luhur ti ajengan salah mah tetep naon? Salah we tong dituturkeun. Sok sanajan kaluar ti Jokowi ti presiden ari tainana mah ulah dia can. Dah sok sanajan tina bujur bool hayam ari endog mah goreng. Kartos teh ya muhasil qalbi. Cinta ka jalma di handap. Allah nya lapan Allah ayalam Allah Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Lillahi ma fis samawati wal ardi. Teu aya alam anu kae ya lahu ma fis samawati wal ardi. Teu aya alamna tinggal hukul wallahu ahad. Teu aya hana Allah qul wallahu ahad alladzina man kanu goim. Itu Allah aya. Allah teh ibu aya teu aya mimi dina teu aya tungtung teu aya saru pana aya na lain teu aya anu ngaya keun teu butuh kana tempat jeung teu butuh kanu ngaya hijina Allah lain meunang ngahijikeun hijina Allah lain gabungan sebagian dina anu sejen tina jajagung jari manis cingil sareng hijina turu meunang ngagabungkeun dina anu sejen aya kulit aya daging aya getih aya kuku aya urat kantos teu eta hijina curug. Tapi hijina Allah mah lain sebagian tina sejen jeung lain gabungan tina anu sejen. Kantos teh ibu teh kadikeun we Allah teh teu aya mimitina teu aya tungtungna hiji anu sejen. Ar-Rahman kabeh mukmin kafir kabagian nikmat. Ar-Rahim eta khusus ibu mukmin hungkul. Mudah-mudahan urang termasuk kenging nikmat Allah Ar-Rahim nya eta surgana Gusti, rahmat sareng ridona Gusti. Di surgana Allah ibu aya lapan bismillah. Tina mimna lapan bismillah ngocor cai tawar. Tina hana lapan Allah ngocor cai susu. Tina mimna lapan Ar-Rahman ngocor cai madu. Tina mimna lapan Ar-Rahim ngocor cai arak. Dan di akhirat mah arak teh har. Di dunia arak naon teh haram teh mata ulah. Aya ibu salaki ibu sok ngarinum arak di dieu. Komo teu boga duit mah nya. Jadi gara-gara minum arak ibu jadi hancur kabeh oge. Aya ibu kisah salit bar siso ditawaran rek minum arak maksiat teh bar siso maihan aduh zina ayatna geus minum arak hilang pemikiran teh eling ningali istri payungan gelis ayeuna di zina aya budak eta budak teh ayeuna eta budak di ngalakukeun jaga ibu iman urang ulah sampai kakeun urang tuang eueut anu har sesuai kubu anu hal lah mata ibu-ibu di dia mah kesebutna budak baheula nya. Da budak baheula mah kolot ayeuna biasana ibu rada dijaga mamun teh da ibu-ibu puluh bui, puluh sampe, puluh jago, paling ayeuna rada nya matak sarehan dah tanpa naon formalin. Matak sok paranjang umur kolot baheula mah nya budak baheula kolot ayeuna mah leres da makanana tara
aya formalin. Nah, ari budak ayeuna ibu bayangkeun nya ale-ale geus sabaraha turunan eta, geus sabaraha taun, geus sabaraha bulan eta. Minuman teh Coca-Cola, Sprite, Fanta, ayeuna kurang dipeser. Geus sabaraha minggu, geus sabaraha bulan dipeser dieueut, diformalinan nganggo pengawet. Leres. Matang parolog umur biasana mah da seueur panyakit, tan seueur formalin. Nah, matak lemah yang parahnya ibu, umur ibu geus sae mah marulak sampeung, marulak kuwi, ulah yang bisa-bisa sagala lah buat duit mah komo. Hayang hamburger komo lieur eta mah hamburger mengadang lagi payah apa tak lieur teh. Nya meuli darah tinggi, mayatna lemah jantung. Da mahal. Tak para ibu sadayana dina bulan Ramadan ayeuna, dina bulan puasa ayeuna, mudah-mudahan amal ibadah urang ditampi ku Allah, terutama sing seueur nyeueurkeun maca naon cenah ibu. Bade maca Quran atau seudeuy ngaos tajwidna. Terang idhar idgham ikhfa iklan terang. Kumaha Jumat sareng Kamis seudeuy? Barada gongnya. Can aya saha? Can ya. Abina teh aya. Abina teh sibuk ibu Jokowi ge eleh ku abdi masih buka abdi mah. Sok ibunya balina ojongna kersana pinten naon atuh? Sawah. Sawah mah seo Ramadan. Ah, sok beureum ibunya anu persa besok sumping ka dieu bade dinten naon wae eta maaf bade individu nyaliran mangga duaan nyaliran terjadi masalah gitu nya atawa ngiringkeun kurang kali langsung saya teh naon ibu nya urang diajar tajwid nya kudu apal idgham iqlab ikhfa kumaha hukumna nun fae kumaha hukumna mim fae kumaha ayeuna cara ngunikeun ikhfa ngahiyeuna ngirungna jeung sajabana kudu apal eta teh ibu. Lares nah amat yang kudu ngaji yang ada buat maot ibunya ada urang mah kabeh ada buat naon ada buat maot tungtung ada buat maot sakedeung teh di garoton ada buat maot aya dina ibadahnya sibukeun ibu dan capek nu teu gawe ngaji capek nu teu ngaji ge capek mending puguh gawe oke bari sare oke capek komo sarena diberi kulunan mimpi diberi kulunan atau kujuri capek udah tanya hayang nginum laras mata mending capek dina ibadah itu yang urang mah para mudah-mudahan ku barokahna urang sadayana dina wengi ayeuna cing seueur ayeuna maca Quran terutama ayeuna urang setengah deui bulan Ramadan sok mangpang lumpeung sabab ngalakukeun ibadah dina bulan Ramadan ibadah sunat dina bulan Ramadan ganjaran ibadah fardu ngalakukeun ibadah fardu dina bulan Ramadan berlipat ganda. Sayyidina Utsman para ibu sadayana memang anjeunna netepan 2 rakaat tapi tina sarokaat 15 juz, sarokaat 15 juz. Jadi 2 rakaat netepan nama tapi satamatan maca Quran, maca suratna. Aya teh ibu nu kitu di dieu. Urang mah maca tarawih ganti naon? Rada lila seutik oge protes, request, lila teuing cenanya. Maka sok digancangkeun we daripada ayeuna protes heula, mending kene digancangkeun diheulakeun. Nya, tak sok darancang. Dari tegancang kalaburnya cangkel ting lila teuing cenah teh sudi najis aya nu kitu. Jantung urang naon arek gigi sabaraha arek paling teh Rossi rek gaya mana Eric Marquez mayu wae lah. Jadi pala naon. Asal aya bener maca Fatihana jeung aya tumanina. Nah, teu naon ibu. Gancang oge ari bener maca Fatihah jeung tumanina mah pugu jeung bacana pugu ulah gancang teu para rugo atawal nyantai teu pugu. Jadi kudu pugu apal ilmu naon teh. Supaya orang ngerti ilmu agam ari paling terkabeh syukur we nya syukur ari geus paling terkabeh kita ngaji gering ku Allah nya atuh nu teu boga duit mah ku Allah
nya atuh urang mah teu ngaji cenah tapi osok merek anu ngaji duitna alus eta teh kitu nya aya mah ngaji henteu mere duitna henteu nya berjamaah taraweh tara daek ngagogoreng we tukangan kana pengajian gehel sugan jelema nu kitu simkuring ibu ngawak ibu terus simkuring mah teu ngambek nya simkuring jamina tegas tapi penyayang kantos damang ibu hayu urang babarengan ngabagan naon mah maot lain hartosna simkuring geus naon geus bener lain ieu mah urang dari masalah ibadah mah ulah kana ibu-ibu kalau dunia kan otomatis panggilan apa salat teh saha ibu-ibu leres da simkuring mah ora kene ibu kali 15 tahun ya nanti kali 2 tapi ieu mah saling elingan we da simkuring ge kaelingan ku ibu-ibu geuning ibu-ibu ge kersa turun ka dieu pilaku simkuring teu kersa naon teu kersa naos da perjuangan ibu-ibu di bumi masing-masing teh turun dan capek ka dieu nya capek teh ibu capek puasa ongko digoda ongko gitunya sieun hujan ongko nya godaan teh seueur ngan kulantaran iman para ibu sadayana kuat insyaallah jadi padilah salekahna anu dilengkahkeun ku ibu tiap lengkah tiap gerak-gerik tiap detak jantung anu digerakkeun ku para ibu sadayana dugi ka kendangan ayeuna insyaallah jaga-jaga yaumul kiamat jadi saksi ayo urang sadayana sasarengan ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala kahiji mudah-mudahan urang sadayana dikuatkeun iman sareng Islam kadua mudah-mudahan urang sadayana dicebarkeun deui rezeki katilu mudah-mudahan urang sadayana disehatkeun lahir batin kaopat mudah-mudahan urang sadayana dipaparingan keturunan anu saleh tur salehah kalima mudah-mudahan urang sadayana disehatkeun sagala rugi keluarga urang ahli kubur urang sadayana anu tos kantunkeun mudah-mudahan ditempatkeun dina rodotul riyadil jannah anu teu damang cing didamangkeun anu gaduh samatan cing kabayar samatana anu gaduh panyawat cing disehatkeun tina panyawatna cing jauhkeun tina panyawat cing dileungitkeun panyawat anu matakeun ka urang ibadah atuh pamaksadan anu teu kasawargu simkuring da Allah langkung ulina anu dikaretekeun we dina manah ibu masing-masing da Allah langkung ulina yakin dina ieu jungan aya hamba Allah anu dipika cinta dan dipika ridho ku Allah pasti aya nu diqobul dijabah doana ku Gusti punten ibunya simkuring carios anu teu raos kana manah ibu aya apunten nya ibu simkuring mah da jalmina ieu apa adanya nya matak nu kersane ka jeung simkuring mah siap menerima apa adanya lain ada apanya jadi simkuring nyarios kieu lain naon sejak saling emutan sejanya kartos teh ibu lain ke lain naon yakin simkuring sejak hayang babarengan lain yang sok diriungkeun di dunia urang teh dina surga matak paridu sadaya bisi simkuring aya salah aya lepat sok we tegor ku ibu-ibu nya tegor ku ibu-ibu Pak Ustaz teh supaya geser mobil alus solusi ingetan ku ibu-ibu nya atawa Pak Ustaz na tempat teh Cilami aya nama taraweh teh sajus lah ayo ngalaman mangga saling emutan Pak Ustaz teh ulah kieu ulah kitu cing rajin mandi siap nya aya asal aya sabab anu ngawajibkeun mandina we jadi ingetan lah saling emutan ngan kewengi urang istighosah sejak ngadoa ka Allah sejak minta pertolongan ka Allah ngagungkeun kana Al-Qur'an diantos kasumpinganana pada ibu sadayana nya urang sejak takarrub ka Allah Allahumma shalli wa sallim wa barik wa sallim amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma shalli wa sallim wa barik amin Allah alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa dhunuba ummahatina wa dhunuba masyayikhina wa dhunuba jami'il muslimina wal muslimat Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman
الذي تنعم به القلب وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسلق الله بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه في كل لمحة ونفس على كل معلوم الله. اللهم صل على روح محمد في الارواح وعلى جسده بالاسد وعلى قبره في القبور. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها جبلك الحرام وزيارة قبر نبيك الكريم عليه افضل الصلاة والتسليم في العافية والعفو والنبي والسلامة يبلغ المرام وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد في الأرواح وعلى آله وجسده وسلم. الصلاة والسلام على الله عليك اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ولا تقل بجلالك وعينه من جمالك فاصبح بين مسرى وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقبلنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات على درجات وتبلغنا بها الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المولود والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهدي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره بالله العظيم. Mudah-mudahan ia pesantren Bintau Hidayah Al-Mahmud mudah-mudahan dilancarkan segala rupina para santri cing disoleh-solehakeun dihasilkeun ilmu anu manfaat dunia akhirat. Ibu-ibuna cing baleunghar cing saleha suami-suamina cing saretia nya cing rajin suamina masihan artos nya cing rajin kana pakahan nya. Mudah-mudahan hari sadayana cing jadi ibu-ibu ahli surga Allah, penerus Siti Khadijah, penerus Siti Aisyah, penerus Siti Fatimah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Karena parawan dulu ibu kawinkeun sedekahkeun ka ajeunannya dan kiai. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum